Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun badaya tepang dangu di sareng bidangan dongeng sudahnya. Urang ngadongeng di urang neraskeun hanca dongeng anu katuna kalayan ngabantun nejar-cariosi karena nyaba ka alam sejen. Ieu dongeng teh karangan mang nyalira sok sanos dongeng basajan, malah mandar janten hiburan. Kabaraya anu setia manco kan dongeng mang di mana wae aya mugia sadayana aya dina kasehatan lahir, sinarangan batin oge dilalancarkeun sagarupinanya tong hilapi rojong di taroyalan tombol subscribe. Atuh mangga nuhunkeun kana parantos like oge komen. Mangga mitra, supados teh kolong tingkana waktos urang sami-sami dangukeun kumaha terasna ieu carita wilujeng ngadangukeun rung ah. Mohon bercanten ka aki atuh. Syukur ari percaya mah ka aki. Pokona mah ku aki eta si karna teh bakal diteangan heula kalemahanana. Sabab kangaranan jalma nu boga pangabisa. Pasti manehna teh moal gampang kitu wae bisa dikocoran. Nya, urang teangan we kalemahanana. Nah kumaha kitu carana eta teh ki? Nyakeun ku aki urang toropong. Urang teang. Nah naon kalemahanana? Cika dagoan sakedeung. Akirek nyenget heula parukuyan ye. Parukuyan diseungeut menyan diawurkeun. Tekung sila eta Ki Jaya teh meuremkeun panonna. Dirila nya beunta deui ku sakedeung geus kanyahoan lamun eta si karna teh cenah lain jalma biasa. Ingan atuh kitu mah. Eta si karna teh boga pangabisa. Da lain jalma biasa. Nah kumaha kitu? Nah leres kapan kuring oge ku geus ngadenge lamun teh si karna teh cenah hasil ti dua alam atuh nyata keturunan manusia jeung bangsa jin atuh jin. Tah kitu memang bener geuning eta maneh geus nyaho. Lamun eta si karna teh katurunan bangsa jin jeung jelema, ku kituna pantes boga ilmu anu hebat, kakuatan anu pohara. Tapi ulah salembang. Ya bae aki ge bakal boga cara pikeun ngungkulanna da gitu. Dan nyanggakeun sadaya aya kumaha sayana wae nu penting mah aki tiasa meruhkeun oge ngungkulan si karna atuh. Jangan bae teu gampang euy. Ayeuna mah ayo we tuturkeun aki. Urang ngajugjug hiji guha nu teu jauh ti dieu. Sabab di ditu aki bakal mujasmi diheula sakedeung neangan cara pikeun meruhkeun si karna. Neang kalemahanana teh kitu euy. Ohon atuh mangga. Abi mangiringan pae aki ngiringan atuh. Ki Jaya ngajakan si Komara pikeun indit ka hiji guha nu teu jauh teh eta pasir. Aturan teh lempang we. Teu kacaturkeun di jalanna duana teh geus tepi ka hiji guha. Atuh Ki Jaya teh ngajakan asup ka si Komara karasa hawana teh manikeuman bulu punuk mah dipating buringkak. Tapi si Komara henteu sieuneur sabab dibarengan ku Ki Jaya cacak-cacak lamun sorangan mah cenah mending badoe. Kudu asup ka eta jero guha nu sakitu pikakeungeunana. Ayo tuturkeun euy. Asup ka jero guha. Mangga tuh mangga, tapi moal naon bisi aya orai gede atuh di jerona teh atuh ki. Iye nya moal aya euy. Aya naon? Ayo sup we ngilu ya tuturkeun aki ngan kadeh. Lamun aya nu ararane montong. Loba omong jeung diulah waka tunyu tanya ka itu ka dieu nya. Bandungan we aki. Aki derek mujasmi di deuleu di jero. Mohon atuh mangga ki mangga. Sup aturan teh ka jero guha teh gua teh jero nama lega. Barang asup katingali lalai maneh rabang kaluar. Teh sirik nama paheula-heula da meureun kagareuwahkeun. Tepi katungtung guha katempurin nya teh aya batu anu demprak. Gek atuh eta Ki Jaya teh diuk sila maneh maneko. Sedengkeun eta si Komara manehna teh loba omong. Merhatikeun we eta Ki Jaya nu bakal mujasme di. Katempo sagigireun Ki Jaya teh aya patung tina batu. Ting patung nahaon da rupana teh pikasieun. Katingali huntuna teh maneh rangeteng. Katempo sia Ki Jaya teh mujasme dewe husunaker.
Atuh si Komara ge diukue manehna teh merhatikeun bari buluk-buluk nama pating puringgak culang cileung merhatikeun kaayaan nu karasa kiwari mah beuki pikasieun jeung pikakeungeun. Tapi si Komara teh henteu ngejat jeung teu loba pikiran itu ieu. Menengah Bandungan we naha naon cenah nu bakal karandapan. Tekung sila eta patung tina batu teh ngadadak keluar haseup ipis. Lila-lila beki kandel gur hari teh kahuru ke seuneu eta batu teh jadi seuneu anu ngabebelah. Uguh we atuh si Komara teh maniriwaseun ngan bae kayaan di Teguh teh jadi caang ayeuna mah. Ki Jaya oge katempo ngajurung gunung hudang bari merhatikeun ka eta patung. Teu lila eta patung teh kieu pes dewe pareum ngan aneh. Eta patung teh ngadadak bisa cacarita. Aya naon Jaya? Bet ngondang aing euy. Nah aya perlu naon jia? Ruhun we eyang gegereseun parantos hadir nohonan kana pangulam jeung pangondang jisim abdi. Puguh jisim abdi teh ieu teh puguh dipuntangan tulung pikeun ngarengsekeun jelema ngan bae sanes jalma biasa. Ya tenun si karna teh turunan bangsa manusia jeung bangsa jin. Begitu haywati eyang ngegereseun nu bakal mampu pikeun ngajorana mah. Jadi kitunya sia teh butuh aing bikin ngabinasakeun eta si Karna euy. Aing geus nyaho deuleu. Lamun eta si Karna teh lain jelema biasa. Ngan bae aing ge teu sambarangan sabab si Karna teh turunan bangsa jin nu sakti mandraguna ti nagri cahaya euy. Jeung ti nagri poek. Ku kituna wayana sia kudu usaha heula euy ngabantuan neangan kalemahanana. Nah naon kalemahanna teh sieun? Bangga we gerauningakeun kumaha magesana jisim abdi kedah ngabantosan milarian kalemahanna teh. Pekwe kumaha carana manu penting masih karena kudu aya dina kaayaan ambek ngumbar amarah. Lamun si Karna geus ambek ngumbar amarah tang tu kaula bakal bisa ngarengsekeun wajualan kekuatan si Karna bakal musnah teh kitu woy. Sabab kekuatan aing bakal terak. Nya lamun si Karna ge sarua ngeta nyidem hawa seueuy. Janten kitunya sieun mangga jisim abdi jeung si Komara bakal mun milari kalemahan ku cara eta ngajantenkeun si Karna sina ambek we kitu ka udang amarahna dugi ka ngagugulukeun amarahna. Benar gitu ay lamun si Karna geus ngumbar amarah ngagugu hawa nafsu natang tuh ngaing bakal datang bikeun ngojoran si Karna kalawan gampang euy. Sumuhun mangga. Namun kedah kumaha deui? Nah aya nu kedah dipidamel deui sieun. Tang tue aya nu kudu dipigawe ku sia. Sia kudu mawa getih lalai ti gua. Tuluy eta getih lalai teh teuneun di hareupeun lawang imahna si Karna sina kalengkan euy. Ngara si Karna teh babari ambek. Tak gitu euy. Kitu cenah mitra cek eta bangsa siluman nonalah aya ngagareseun teh manehna boga tareka atawa cara pikeun meruhkeun si Karna. Nyata ku cara si Karna sinha ka udang amarahna. Lamun si Karna geus ngumbar amarah tang tue cenah kakuatan teh bakal leungit kituna bakal gampang dingeunang ngalapati eta si Karna. Geus karuhan kitu mah eta Ki Jayat jeung si Komara teh kaluar we ti jero guha. Ngan bae memeh kaluar teh ngalah heula lalai rek diala getihna cenah mitra. Tah kitu euy jadi ayeuna mah ngalah heula lalai we diala getihna.
engke ieu getih lalai teh kudu dikateuneun atawa dibanjurkeun we kana lawang panto eta si karna sina kalengkahan da gitu. Kumaha ngarti Komara? Mohon atuh ngartos keun gampil eta mah. Tapi kumaha ngalalalaina kapan hese atuh. Ulah salembang. Sabab ieu lalai teh lain lalai sambarangan woi. Jika orang geroan ku aki. Eta Ki Jaya teh ngagentraan we ka eta lalai anu pating kalapar malahan mah aya nu tinggarantung. Aneh eta lalai teh kawas anu ngarti aya nu hiber nyampeurkeun. Calek napak dina punuk eta Ki Jaya geus kitu mah. Ki Jaya teh ngajakan balik we. Sabab geus meunang cenah lalai teh kari mencit we engke getihna di wadahan. Ayo nama orang balik we geus sia ya lalai teh ke di ditu urang bencit. Engke urang wadahan euy. Mohon atuh mangga. Hayu atuh. Turunna teh leumpang ninggalkeun eta guha ngajugjug deui ka puncak pasir padumukan si Ki Jaya. Dikacaturkeun di jalanana geus tepi deui ka padumukan Ki Jaya. Geus kitu mah eta lalai teh dipencit teh diala getihna malahan manggeus di wadahan. Eta getih teh langsung we dibawa ku si Komara. Dek dieu cenah jerek dituna dina hareupeun imah si Karna ngarah kalengkahan ku si Karna. Mitra kaum dangu atuh si Komara teh pamitan we ka Ki Jaya bakal ngajalankeun rarancangna. Ngarah engke cenah eyang gegereseun teh gampang ngeunaker. Dina mangalapati eta si Karna, lamun si Karna geus kahudang atawa ngagugulukeun amarahna. Sajajalan si Komara suka bunga sabab kiwari mah yakin kana tarekahna. Tarekah ti Ki Jaya teh bakal ngebuahkeun hasil. Atuh kebatoe menan teh balik ka imahna. Teu kacaturkeun ke jalana basa geus tepi ka imahna langsung ngabejakeun hasil. Atuh tasna ngadatangan Ki Jaya. Pikeun nyeuti nu jadi pamajikanna ge manehna ke harapan lamun usaha nu kiwari mah bakal ngabuahkeun hasil. Enten kitu nya Kang. Jadi ieu getih lalai teh kudu diteundeun di hareupeun imahna si Karna. Bener atuh Nyi bener. Kudu kumaha wae carana ieu getih teh kudu dibanjurkeun di hareupeun panto anu kaliwatan ku si Karna atuh. Nya tapi lamun urang nu migaweana matang tuh bakal nyurigakeun. Nganu harti urang teh kudu nitah jalma. Keun wae kajen mayar jelema anu ditah ngaburkeun ieu getih. Ngan bae kudu lanti pisan. Ulah pikeun kanyahoan. Enya atuh. Akang bakal nitah jalema atuh anu bisa dipercaya. Tapi kumaha Kang? Pamaet ieu getih teh geus ka lengkahan ku si Karna. Nah bakal langsung si Karna teh aja binasa kitu. Nyakat teuing tapi cenah mah lamun si Karna geus ngalengkahan ieu getih lalai sugan bae atuh bisa kahudang amarana bakal babari amak. Jeung deui urang teh kudu mikiran carana ngarah si Karna teh ngagugulukeun nafsu atuh ngumbar amarah. Ku cara kitu engke Ki gagareseuna atuh eyang gagareseuna bakal babari dengan lakapatina si Karna atuh. Jadi kitunya. Jadi usaha urang teh lian tinggal banjurkeun ieu getih lalai. Nya oge kudu neangan cara ngarah ngahudang amarahna si Karna. Ta eta anu hese mah Kang. Kumaha atuh carana ngarah si Karna teh kahudang amarahna? Atuh eta pisan nu keur pikiranku Akang teh. Tapi cara sejen cenah. Iwa ti kudu ku cara ngahudang amarah eta si Karna atuh. Tapi keun lamun geus ngalengkahan ieu getih lalai mah bakal babari amak atuh. Ngan bae Akang kudu mikiran kumaha carana ngarah si Karna teh amak atuh amak anu kacida atuh. Anya tapi sapiraku ari diteangan mah carana tangtu ku urang bakal kapanggih. Nya babari ari mancing amarah manusia mah jieunkeun we kaayaan atau perkara anu matak amak pikeun si Karna. Cacak-cacak meureun teu babari amak oge lantaran ngalengkahan eta getih lalai. Ari ningali pi amakkeun anu kacida mah pasti manehna ge moal tahan. Atuh keun engke mah urang badami euy perkara eta mah gampang atuh gampang. Ayeuna mah ieu getih kudu dibanjurkeun heula ka hareupeun imah si Karna atuh. Atuh singkatna carita si Komara teh neangan jalma we anu sakeuna bisa dipercaya rek dititah pikeun manjurkeun getih lalai. Atuh eta si Komara teh nitah si Kipli we budak rumaja di eta lembur.
Sina ngamanjurkeun eta getih lalai ngan bae cenah kudu hade ulah nepikeun kanyahoan ku si Karna jeung warga lembur anu sejena. Oka denge harita eta si Kibli teh cacarita. Janten ieu getih teh kedah dibanjurkeun di payunan bumi Kang Karna nya Kang. Atuh banjurkeun ku maneh ngan kade omat. Ulah kanyahoan ku jenisna euy jeung ulah aya anu nepikeun kanyahoankeun urang dieu atuh lamun maneh geus banjurkeun getih ka hareupeun imah si Karna atuh kumaha sanggup. Hanya perkara gampangkeun we urang ningali kaayaan. Urang dodoho tah di mana Kang Karna teu aya di imah jeung di kaayaan di dinya teh sepi. Ku uing bakal dibanjurkeun. Kabeneran kapan imah Kang Karna teh anyar keneh dibangun jadi masih keneh rangkai. Tah urang banjurkeun we di hareupeun lawang imahna. Ana taneuh keneh kapan babari. Bener atuh bener pisan euy tah. Pokona mah dewek percayakeun ka maneh si Kibli ulah nepikeun ka gagal atuh. Pokona maneh bakal menang buru anu kacida gedena atuh ti dewek. Ya nuhun we. Tapi kedah dibayar heula ayeuna bilih engke mah sumuhun hirap. Tah ieu duitna atuh tah ieu getih nampak ku maneh atuh gancang geura pigawe euy jugura init ayeuna keneh atuh. Nuhun atuh ditampi ya buruhna nyakeun. Pokona mah urusan bakal beres lah. Beres jeung uing mah nu kieu mah babari tinggal banjurkeun wungkul lah. Atuh ari geus kitu mah si Kibli teh ngaleos we ninggalekeun imah si Komara. Ngajug juga imahna si Karna. Dan bae pikeun si Kibli ge teh gagabah. Baheuna teh merhatikeun we ti kajauhan. Nungguan si Karna kaluar ti imahna. Satu tasna diperhatikeun rada lila. Bener we si Karna teh kaluar dah sabab ere ka warungna teh. Kabeneran keur digarawe memeres imah ge keur parewe de poe eta mah nyata teh poe Jumaah. Atuh eta si Kibli teh kelendepan we maya deketan imah si Karna bari merhatikeun kaayaan sabudeunana. Kabeneran itu Kang Karna teh kaluar ti jero imahna pasti rek ka warung. Jeung deui kapan eueuh nu digarawe poe Jumaah mah. Enya ku aing kudu tempoh heula ketang bisi aya jelema tatanggana nu merhatikeun. Kecurigaan aing naon cenah lah halo ka hareupeun imahna. Enya tapi aman. Ceuk si Kibli satu tasna ngarasa aman mah mana teh ngadeukeutan ka lawang panto imah si Karna. Teu antapara deui atuh mah langsung we ngawurkeun atawa manjurkeun eta getih lalai. Geus kitu mah mana teh culang cileung ninggalkeun ngajauhan imah si Karna. Sedengkeun ari si Karna nu jadi sasarana mah kebat we manehna teh ka warung. Malah kiwari geus tepi ka warungna keur ngobrol jeung Bimirah. Kumaha Bi? Rame? Rame pisan Ujang. Malam mah bibi teh terus terang we bi teh mani teu ka tadah kitu nu meuli teh. Alah, aya kieu mah kudu boga pagawe Ujang ngabantuan bibi. Kapan dari Ujang mah kapeung-kapeung ka dieuna teh. Jadi kitu nya keun gampang lah. Ke uing bakal neangan jelema nyepikeun mantuan ngaladangan. Anya Ujang, pakuan beki dieu teh beki loba nu kadari teh. Lemur sejen ge loba nu ngadon beurang balik ka dieu mah Ujang. Warung ieu teh geus kasohor ka mana-mana Ujang. Nya Bi. Teteh lah usah urang teh maju geuning. Ya mudah-mudahan we tambah barokah, tambah maju lah. Nya mudah-mudahan Ujang. Kumaha imah teh nah geus beres. Puguh ge kari memeres. Nya ayeuna teh keur pare heula puguh. Keun we isukan diteruskeun lah. Urang saminggu deui mah beres Bi. Nya Ujang bibi milu bungah jeung bagja. Ujang teh kibari boga imah anu agreng anu hade. Hirup Ujang teh tetela nyorang kabagjaan ngan can lengkep lamun Ujang teh can boga pasangan nya teh boga calon pamajikan dah kitu. Kitu na Ujang teh geraneangan ieu pi pamajikaneun. Mohon Bi, tapi ku ayeuna mah can kapikiran. Tapi teuing lamun geus aya jodona mah nya uing ge hayang atuh ngurumah tangga Bi. Nya nyakeun eta mah. Dari geus waktuna Ujang gampang. Jeung deui ari ningali Ujang nu sakitu majuna mah ai cek bibi mah moal aya awewe anu wani nolak ka Ujang pasti pada mikah hayang. Jeung di Ujang teh kapan kasohor jelema anu bageur anu soleh tak kitu Ujang. Tapi uing mah Bi hayang menangkeun pamajikan teh nu bener-bener. Nya narimakeun uing sagala rupana henteu manang kana hartana. Nya kaharti ku BG kudu asak-asakna ngejo bisi tutung tambagana. Kudu asak-asakna nenjok bisa kadung jagana nya sabab ari rumah tangga teh lain saheureuyeun Ujang.
Mun kitu pisan Bi. Nabi diwakeun ku bibi sing menang jodoh anu nyaah ka Ujang. Oge bisa ngalengkepan kabagjaan Ujang. Bibi mah yakin Ujang jalma soleh bakal menangkeun nu soleh deui. Tah kitu. Tuh si Karna jeung Bimira teh ngobrol we ngalir ngidul bali ngaladangan. Tika rasa kayan teh kiwari mah geus maju ka sorenakeun. Atuh si Karna teh pamitan we rek balik ka imahna euleuh mitra baktosna parantos teh nyakapannya. Cageula urang tuh jajar cerita si Karna bakal lama sejenuh ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna tumang salan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jak.